الرحيم وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا ينظر الله إلى عبد لا يقيم صلبه بين ركوعه وسجوده ya hadis tapi di Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yanzurullahu mual memperhatikan Gusti Allah asana la yanzur mual ningalkan. Tapi maksud ini mana yang nurullahu mual memperhatikan Gusti Allah mual memperhatikan saha ila abdin kajelma la yuqimu sulbahu baina ruku'ihi wa sujudihi la yuqimu sulbahu anhum tengalam mungkin kana igatna asanama baina ruku'ihi wa sujudihi di antara ruku'na jeung sujudna hartosna Allah mual memperhatikan kajelma anu henteu bener dina salat ruku'na jeung sujudna nah dina dinilai ke upami ningal dina kitab Sakinatun Najah anu dia termasuk madhab Syafi'i maka dina ruku teh antawis ada etika antawis istri sareng pamegat kan ku imam Syafi'iyah mah dibentengkeun pamegat mah rukukna kieu istri mah rukukna kieu dina sujud sareng dina ruku ke dipengker aya kurang teraskeun heula. Warwiya an Ali bin radhiyallahu anhu qala diriwayatkan tampiti Sayyidina Ali radhiyallahu anhu qala dawuhan Sayyidina Ali nahani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nahani ngalarang kasin kuring saha anu ngalarang teh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an aqra'a Rasul ngawaca kasimpuring an aqra'a hartosna qara'a ayat qara'a di dema maos Qur'an dawuhan Sayyidina Ali Rasul ngawaca kasimpuring maos Qur'an wa ana raki'un bari simpuring ke ruku. Nah, jadi dina ruku ulah maca Qur'an dawuhan Sayyidina kami dicaret ku Rasul maca Qur'an di neruk wa qala ngadawki Rasulullah ya Ali hei Ali mathalul ladhi la yuqimu sulbahu fi salatihi mathalul ladhi perumpamaan jelema la yuqimu sulbahu anuh tengaratak kentah kana kamamna jeung dadana fi salatihi dina salatna kama tadi hubla hamadat eta teh saperti jelema hubla anu hamil hamadat manehna hamil palamma dana nifasuha barang geus deket nifasuha teh kurang ngamareun ngalahirkeunana askotat teh jadi teh kurang bisa disebabkeun keguguran tah pala hiya dzati hamil wala hiya dzati waladin maka manehna henteu kaasup hamil jeung manehna henteu boga budak. Rawahu Ya'la wal Asbahani. Jadi dawuhan atanapi di dia wal Asbahani wazada namiat Imam Al Asbahani
Masalul musalli ari perumpamaan anak jelema anu salat kama zalit tajir tebeda jeung jelema anu tukang dagang. La yakhlusu lahu ribhuhu, moal bisa kumpul kamarehna untungna jeung batikna. Hatta yakhlusu lahu ra'su malihi, sampai kakudu kumpul heula kamarehna modalna. Kadzalika al-musallila tuqbalu nafilatuhu hatta yu'addi al-fariidha. Nya kitu teh jelema anu salat moal ditarima salat sunatna hatta yu'addi al-fariidha, sampai kamarehna kudu ngalaksanakeun heula salat fardu. Ayat 2 perumpamaan teh di luhur mah dawuhanna jelema anu salat teu bener teh jiga anu hamil, begitu keur hamil tiba-tiba kaguguran manehna. Maka geus kaguguran teh budak teu boga hamil teu jadi kitu lah. Nah jelema anu salat teu bener teh jiga kitu. Geus Allahu Akbar bener teh rukunna teu bener, sujudna teu bener, nah, gugur teh salatna. Atawa perumpamaan anu kadua jika jelema anu dagang, jelema anu dagang teh moal disebutkeun boga mati lamun modal akan balik. Kira-kira ayeuna anu dagang modalna eueuh bati hungkul. Ya mah, jelema bati hungkul ieu modalna ka mana? Eueuh teh. Ima tinggal bati we hungkul. Ya bati hungkul ieu modal eueuh. Nah jelema anu salat teh kitu dawuhanna. Moal ditarima sholat sunat satuntung marinakan sholat fardu. Maka lo batah kan haji wa kan buah anu taraweh temake sholat pisah di kota mah lo batah jikernan ya sholat pisah kurang mungkin taraweh mana. Atau mungkin jelah anu minu sholat idul fitri tapi teminu subuh begitu isuk-isuk ayo kesalahnya lah ah, besi keberangan idul fitri ayo subuh alat subuh mungkin dewe lah. Jadi kemana-mana, lalu dianggap penting Idul Fitri di mana-mana di batas semua, tak ada anak mudah-mudah bati jenis lagi bati di tangan, ahi modal, lagi lengkap. Wa'an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, tampi ti Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, dawhanana qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngadaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aswa'un nasi sirqatan, aswa'un nasi sirqatan, pang jahat-jahat na jelema anu maling, pang goreng-goreng na jelema anu maling, aswa'un nasi pang goreng-goreng na jelema sirqatan malingna. Jadi cek bahasa orang pang jahat-jahat na jelema anu maling sahaeta allazi yasriqu salatah, jelema anu maling salat. Jadi bangsa anu pang jahat-jahat kate anu maok salat. Qala dawuhanna, dawuhan para sahabat, dawuhan Abu Hurairah, wa kaifa yasriqu salatah, bade kumaha Gusti Rasul jalmi make maling salat segala rupa. Qala dawuhanna la yutimmu ruku'aha wala sujudaha, jelema anu henteu nyampurnakeun kana ruku'na jeung sujudna. Rawahu Tabrani anu ngariwayatkeun kana ieu hadis Imam Tabrani. Bil Awsat dina kitab Al Awsat, wa Ibn Hibban sareng Imam Ibn Hibban fi sahihihi dina kitab sahihna, wal Hakim sareng Imam Hakim wa sahahahu, nyohikeun kana ieu hadis Imam Hakim. Jadi di dieu mah aya jelema anu maling salat. Kapungkur Pak Haji Mas Emon zaman almarhum mamaku mamak ibuna Mang Haji Abud eta. Lamun aya jelema anu rukukna ganjar, sujudna ganjar, bangsa sia. Bangsa sia.
Jadi jelema anu disebutkeun maring kedawuhan Rasulullah allazi yasriqu salata. Jelema anu maling salatna. Wa ruwiya an Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala. Diriwayatkeun tampi Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala dawhanana. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngadaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawhanana kieu. Ma min musallin illa wa malakun an yaminihi wa malakun an yasari. Ma min musallin teu aya jelema anu salat illa wa ma'ahu angin aya digigireun eta jelema anu salat teh malakun aya malaikat ayyaminihi di beulah katuhuna wa malakun ayyasarihi jeung aya malaikat di beulah kencana. Jadi setiap jelema anu salat dikawal ku dua malaikat. Bain akan maha lamun nyampurnakeun eta jelema kana salatna araja biha araja maka bakal naik tah malaikat teh ka langit biha bari bawa eta salat. Wa illam yutimmaha lamun henteu nyampurnakeun eta jelema teh kana salatna maka daraba biha daraba. Jadi doroba kali nenggel dua malaikat biha karena sholat takbir ku sholat ditinggalan ke buku-buku. Doroba biha maka bakal ngalungkan tah dua malaikat biha karena sholat takbir. Jadi lamun sholat tak benar langsung malaikat naik didugikan tah ke Allah. Tapi lamun sholat tak benar dibebetkan tah ke malaikat. Doroba biha ala wajhi dibebetkan tah ku malaikat sholatna teh ala wajhi kada beungeutna. Jadi lah cek bahasa orang tiba dia mah hakan ku siapa sholat siang itu cek malaikat upami netepanana sae maka langsung diangkat ku malaikat. Tapi upami netepanana awon maka langsung dibebetkan tah ku malaikat kada beungeutna. Kitu dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rawahu Asbahani. Wa an Nu'man bin Murrah radhiyallahu anhu tampi ti Nu'man bin Murrah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala saya kasna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala madawkir wa ma tarawna bisharibi wazani wasariki wa ma tarawna kumaha cik paningali aranjeun cik pandangan aranjeun bisyaribi palebah jelema anu nginum nu mabok asyarib teh wazani jeung jelema anu zina wasariki jeung jelema anu maling cik kumaha cik paningali aranjeun pandangan aranjeun jelema anu mabok nginum jelema anu zina jeung jelema anu maling. Wa dzalik nah eta dawuhan Rasul teh qabla an tanzila fihi fihim sate acan dilungsurkeun fihim dijalmi-jalmi al-hududa kana had had upami ngaleuleut zina sari mencuri eta teh bahasana had. Mergi upami dina pembunuhan eta mah tos kisos kan nah had mah ieu had mah jelema anu zina anu maling kan kada digabung kan jelema anu zina kedah dibagedo jelema anu maling kedah dipotong hudud. Tapi satu acan lungsur ayat hudud eta qalu dawuhan para sahabat
Allahu wa rasuluhu a'lam. Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah sareng rasulna anu langkung kuninga. Qala lauhan Rasulullah, hunna fawahis, ya mabok zina jeung maling teh eta teh kalebut fawahis, fahisha dina bahasa agama. Wa fihinna uqubatun, jeung dininya teh uqubatun aya siksa. Wa aswa'us sirqati, tapi panggoreng-gorengna anu malingna, alladzi yasriqu salatah, jelema anu maling kana salatna. Sarta acan lungsur hudud, Rasulna rasukeun ieu bahwa mabok, zina, jeung maling teh eta teh fahisha. Tapi eueuh eleh kah ku gorengna maling dina salat. Mata kada ya. Ya ayeuna mah ajaran haram mah teh haji tarawih teh geus kudu rada bener rading kana haji nur. Gula sampai ka 20 tilu rakaat 20 menit. 20 tilu rakaat 20 menit kan. Bos 40 tilu. Dua rakaat wae lamun urang bener eta salat. Lamun urang bener salat dua rakaat. Bisa nilai Fatihah masih hancar, maca surat lagu benar, tapi orang terkudu maca panjang-panjang bila surat si rukun lagi sih benar tingkatkan karena surat anu panjang tapi baca rasa edih upamina tarik maca surat Al-Baqarah begitu walau dolin amin alif lam mim Allahu Akbar. Apa mimin? Yasin apa ya kita dah? Sayat-sayat kami lah. Jadi tidak jalan. Tapi ini anu diuningakan. Kadai orang dina ruku jeung dina sujud. Ruku asal ulah kokok. Sujud asal ulah hantal. Itulah. Malihan dina hadis mana kita? Kayak ini. Okay. Kurang diwakil ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibtirasullah, ya ibtirasul kilab, jadi ibtirasul kilab jangan lebih unik ganti payah tak dicontohkan ku ya ku aib dihelat mulai sujud ngejogok anjing ya tak. Jadi dinaruh nah kurang ibu tartib dina sujud dage sapa kudu tartib juga gitu. Qalu dawuhan para sahabat, wa kaifa yasriqu salatahu, kumaha Gusti Rasul jalmi maling salatna? Qala dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yatimmu ruku'aha wa la sujudaha, jelema anu maling salat teh jelema anu teu nyampurnakeun kana rukukna jeung teu nyampurnakeun kana sujudna. Rawahu Malik wa taqaddama fi bab as-salah ala waqti'a hadis Anas an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Parantos diuningakeun ti payun dina bab salat persis dina waktuna hadis anu tampil ti Anas sampai tekan di Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fihi wa man sallaha li ghairi waqtiha wa lam yusbit laha wudu'aha wa lam yutim laha khushu'aha wa la ruku'aha wa la sujudaha kharaja wa hiya sawda mudrima taqulu tayyaka Allah kama tayyatani hatta idza kana haythu syaa Allah luffat kama yulaffu thawbul khaliq summa dhriba biha wajha. Diuningakeun dina hadis anu dipayun dina bab salat, wa man sallaha di ghairi waqtiha, sing saha jelema anu ngalakukeun salat di luar waktuna, ieu di luar waktuna teh anu di akhir-akhir teh salat diakhirkeun geus kaluar waktuna kakara salat. Wah ieu mah bangsa pagawai anu piting persi geun. Jadi lain dina waktu nate eta. Walam yusbit laha wudu'aha, geus wudu nate bener. Salat geus kaluar waktu. Walam yutim laha khusyu'aha,
salat tabari tulang kina itu khusyuk. Wala rukuha wala sujudaha, rukukna teu bener, sujudna teu bener, maka kharaja kaluar eta salat teh ti eta jelema wa hiya sauda muzlima, bari eta salat teh poek hideung. Takulu ngomong kieu eta salat teh. Dayyakallah kama dayyakani, mudah-mudahan masih ngantepkeun ka maneh Allah jika maneh namolerkeun ka kami. Ik sholat itu kajian lemah. Mudah-mudahan maneh masih ditakolerkan ku Allah, masih dipaparkan ku Allah, jika maneh mapaparkan ke kami, ik sholat. Hatta idza kanat haitsu syaa Allah, sampaikan di mana gusti ku eta sholat ini tekin keluhurkan. Luffat kama yulaqqa thawbul khadim, maka ditilepan eta sholat teh jika ditilepan baju anu geus rusak. Saubul Khalid, urang kudu bisa ngagambarkeun teh ka mustami ka Haji Nur. Lamun urang nentepan baju anu alus di istrika, gitu nya. Nilepanana kumaha teh? Rapi. Coba lamun baju butut urang di kumaha? Lamun baju butut digesek-gesek ka lawang mah kitu nya. Da geus baju geus butut baju rapet atuh. Aye baju butut urang sakit depan diri kita. Nah, di dieu disebutkeunana maka lufat kama yulaqqu thawbul khabith, ditilepan jika dilepan baju anu geus rusak. Baju rusak kan karena ditilepan disebut kurang digulung-gulung ke lawang mah diangkeun. Summa duriba biha wajha, terus dipangpengkeun tah ku malaikat biha eta salat teh wajah kana beungeutan. Na'udzubillah summa na'udzubillah yumlah hariwang salat kurang loba ngejigat kieu. Lobana jiga kieu teh aya mah urang. Geus ngaji jiga kieu kudu diperhatikeun. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Tampi ti Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Anna rajulan dakhala al-masjid, sanyana hiji jami lebet ka masjid. Wa Rasulullah jalisun fi nahyatil masjid. Bari Rasul jalisun nuju calik fi nahyatil masjid, di sebelah masjid. Jeten aya jalmi anu lebet ka masjid Rasul nuju calik di gedengeunana ka di sabelahna. Lamun ieu jelema asup di bala Allahumma salli di bala kulon ka Rasul aya paling wetan gitu. Mereka jelema asup di bala kidul, di bala kidul mah moal di Madinah mah kan kiblat kan. Jadi antara kulon wetan kumaha ieu jalmi aya paling kulon Rasul paling wetan bin nahiyah. Fasalla terus sholat kata jelema nu asup ka masjid teh. Summa jaa teras menongkap fasallama alaihi, teras urup salam ka Rasulullah. Rengsek netepan eta sahabat teh langsung urup salam ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, teras kadawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa alaikas salam. Dawuh Rasul, yaji pasalli eh balik teh salat teh maneh. Fa innaka lam tusalli, maneh bikin bener salat teh. Dina kajalmi anu netepan di masjid, Rasul nuju aya di lebet masjid, rengse netepan eta sahabat anu netepan teh langsung ka Rasulullah salam assalamu alaikum wa alaikas salam. Yaji balik teh yang bener ge maneh salat teh. Pasalna terus salat teh ka jelema teh. Summa jaa teras dongkap di pasal lama uluk salam di ka Rasul. Maqala aduha Rasulullah wa alaikas salam, irji pasal di fa inna kalam pasal di balik di sholat di mana tadi kan benar ta sholat dua kali pasal la teras netepan di kata sahabat summa jaa teras dongkap di ka Rasulullah pasal lama uluk salam di maqala teras aduha Rasulullah wa alaikas salam, irji pasal di fa'indah kelam kusabi balik di mana sholat di mana biar kan benar kita sholat baqala bithaniyah ngadauh Rasul di muka dua na'awfi awfi lati tadiyaha atawa dunu katilumna adlimni ya Rasulullah urukan abdi gusti Rasul sahabat ramika Rasul lamun dijigone wa maka Ustaz siapa belum tengus nak air berubah mah air berubah hantu berubah itu salah berubah tak ustaz
Nong diorang nong gitu, yol goblok ustad. Goblok tau ustad, ya ini capek sama kelih-kelih. Maka itu sahabat meningatkan andimni ya Rasulullah. Urukan abdi Gusti Rasul kedah kumaha atuh nata pante. Faqala terus kada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza kumta ila salat fa asbighil wudu'a idza kumta ila salat. Jadi bayangkeun eta bahasa idza kumta ila salat fa asbighil wudu. Ai qala yaqum tatab eta teh kana haji wudu tapi ulah ada teh. Pil mati kan? Lain pil mudore. Kudina mah idza aradta an taqumu ila salat fa asbighil wudu. Di mana-mana di salat wudu sih bener. Ya mah teh haji wudu idza kumta ila salat fa asbigh di mana kumta. Maka pil mati. Bareng di mana-mana di salatnya. Nah, dihalikeun dina bahasa Al-Qur'an begitu. Idza kuntum ila shalah faqsimu wujuhakum wa idzakum di mana-mana geus bere salat til mati atuh. Tapi di hadapna aya idza kan. Maka idza teh perlu penjelasan. Idza darbun lima yastaqbilu min az-zaman khafidun li salfihi mansubun bi wah pokokna mah karek maka bias dua letter mah moal bisa teh. Kerngi rob idza teh khafidun li salfihi mansubun bi jawabihi mana syaratnya, mana jawabnya. Dorpun lima yastakbilu minaz zaman. Jadi idza teh dorop ke ngawanahan zaman nu bakal datang. Maka idza kumta teh di mana deuk. Naon sabab? Sebab idza teh dorop ke dorpun lima yastakbilu minaz zaman. Eta teh dorop wadah ke ngawanahan sesuatu anu can datang. Anu deuk datang gitu. Ya stakbiru minazam khafidun disyartihi mansubun bijawabi khafidun disyartih panjubri liur apa nasib baru kan masih kan ya babari corona ini ya corona menjelas corona menjelas corona apa mana kan anu ngitung corona ke TPKN terpahji dia anak bodoh kan bodoh cak ibar maka dia jadi halus maka kalau kurang bersalah baru salah maka tinggal itu. Lamun bodoh barang akhirnya coba kira. Ya malam emang emang Pak Haji boga duit 100, boga duit 1 juta. Boga duit 1 juta dibelikan ku Pak Haji 750 ribu. Lengitnya 50 ribu. Kira-kira tinggal sebenarnya dari Pak Haji tak? Dibelikan 750 ribu. Lebih 50 ribu. Jadi tinggal sebarang ini kan? Tinggal 200 ribu dahi. Mau 1 juta. Oh Pak Haji duitnya kan 200 ribu dahi. Sebab dia diberikan 750. Lebih 50. Jadi 200 ribu dahi kan? Kuduna gitu. Tapi dina corona kan itu. Pak Haji tinggal ke dina corona. Kabupaten Bandung anu terpapar corona 120. 120 jelema. Geus cager 85. Mawat 5. Jadi tinggal separah kan? 20 nih kan? Kuduna 20 tulis. Di kabupaten Bandung anu keunang corona. Anggernya tulis 120. Geus cager separah. Cager 85. Mawat 5. Jadi tinggal separah nih kan? 20 nih. Tadi ada bab corona kan? 120 kan? Anggernya tulis kan? Mungkin 20. Maka lamun bodoh itu lamun bareng. Ini jadi halus. Ikat baju ni tu di mana kemarin tanya orang kemarin kubat bandung ya dok di mana sekolah lagi sesedia itu? Kumangi sekolah bisa jadi baru dok ya? Soalnya tinggal di orang di Indonesia. Hal sampai hari ini 90 seberapa? 90 kenapa? Apa 95 sampai hari ini? Tapi kesejahtera 75 ribu. Kader 75 ribu, normal 10 ribu. Berarti 30 ribu deh kan? Jadi, akhirnya itu saya 60 ribu. Yang terpapar, terpapar deh. Ini tercapek lah. Ingat kan kalau punya tiba-tiba lagi gitu. Oke, kembali nih. Idza kumta ila shalah, di mana-mana hidup shalah, iya tak.
fa asbiqil wudu'a maka asbiq ya asara malam dina dina apa warakeun gitu ya asbiq tapi dina abdasna asbiqil wudu'a teh sampurnakeun wudu'na kumaha mumah beungeut kumaha mumah suku kumaha mumah sapsirat nu pokona hebat asbiqil wudu kadek ulah bari kuprak kepret eta melihat pembimbingan karena sisi tasawuf macamnya Kang Haji Asep di mana urang abdas teh ku ahli sufi maka tinggalkan dosa teh panurakan kan ngiring kana teh abdas di mana urang abdas numawi dimakruhkeun ku para sufi mah upami urang rengse abdas di lantai kenapa sabab si dosa urang teh panurakan ngiring kana teh anu nyatakan eta dosa tina rara, dosa tina panahan, tapi kurang dekat hari kan? Makanya ketika Pak Haji kembali di payun harus terurang. Nada-nadanya dongeng kerurang, ima dongeng kerurang. Lamun aya budak anu umur 2 tahun, Pak Haji dibere duit 1 juta, jim dibere balon. Kira-kira budak nyabat mana kan? Balon. Ya kurang, tuh tinggal ikan budak, ngebukanya apa? Coba kami nyokot 2 juta, mau belikan karena balon, sadarkan ke berita. Tapi nyokot balon, kan? Dati nyaman teh, nyokot balon teh. Beri surat, bebeja kailungna. Terdahar, kan? Maka kuatoh, budak. Menang balon. Padahal di berena tadi, di renekin jen duit nol, kan? Duit 2 juta, kan? Iya balon, nyokot balon, budak. Ya kurang tuh, sebelum budak, ampun budak, terbuka pikiran. Persis tiga orang malaikat tiga itu. Dawuhan Rasulullah, rakaatani fi jawfil laili khairum minad dunya wa ma fiha. Urang dipasihan hidayah kersa netepan wengi 2 rakaat we leuwih halus tah daripada dunya jeung isina. Dongkap e malaikat ka urang. Ya Allah teu ngareh hidayah ka maneh. Maneh dah salat jeung terajal malaikat anu hiji deui ya Allah deuk mere hidayah ka mana deuk dibere duit 500 juta kira-kira teh Mang Ali antara salat 2 rakaat jeung 500 juta di mana teh wah ya Mang Ali ini anugerah alhamdulillah naon Gusti tapi tos ngantosa penetapan duha kuatnya yang jadi-jadi ya 500 juta langsung ngini imah Mang Ali teh 500 juta sebab antara 500 juta jeung salat anu katilu euy kurang mana nu gede 500 ayeuna pokona disedekeun di diri kiwetkeun deui Pak Haji nampi 500 juta yang kipa nampi netepan 2 rakaat mau teh bareng Pak Haji di yang kipa Pak Haji anu narima 500 juta mau yang kipa mau kira-kira mana nu kabawa salat apa duit salat duit mah teu kabawa malaikat teh bodoh sih makin nyebut duit coba menyebut sholat maka di Al-Qur'an disebutkan maka syatna angka kita apa seru ke yawma hadi dibukakan ku kami tah tutup hati maneh teh sehingga hati maneh ningali ke angka luar geningan iya mawi urang ulah sisirikan ka batur teh batur dibere duit coba batur dibere anu tiba urang dibere sholat pak urang dibere rek ngaji lebih mahal tak sebab anu ngaran duit mah tinimiti nu gelo sampai ke presiden bukan duit mah tapi sorak ku Allah dibagi rata teu si aguan anu gaduh podomor teu dipasihan sorak ieu teu dipasihan ieu teu dipasihan teh disebutkeun bahwa iman teh nikmat nu paling besar tapi jeung urang salah mengenal ke channel di majigur jeung sahabat iman nikmat kenikmatan iman jangan mau nikmat iman nikmat iman jika dia ya nikmat Allah itu ya dah iya tak berapa ningalina jika budak kamu tadi itu ya tingkat pemahaman orang tadi itu nah dawuhan Rasul pas bikin wudu sampurnakeun kumaneh wudu summa staqbilil kiblatan terus mana ningaleun ka kiblat mana terus menetakbir Allahu Akbar. Summa qra'
ma tayassara maka minal Qur'an. Terus baca. Iqra, baca kumane ma ayat tayassara anu bisa. Tayassara anu babari. Anu bisa laka maka anu aya di anjeun dina Al-Qur'an tina Qur'an. Jadi lamun urang baca bicara bisa namanya surat ikhlas. Surat ikhlas aya make kekeluwungan make ulah aprak-aprakan ka tengah bari teu jelas ya. Abdi mah bicara ya, surat ikhlas baca. Abdi mah teh sana inna apaina maka yassara bahasa mah. Maka yassara laka min Al-Qur'an. Anu bisa maneh maca mah. Anu teu bisa mah ulah. Ulah dipaksakeun. Summarka terus maneh rukuk. Hatta tatma'inna raki'a sampai ka maneh tatma'inna tumanina raki'an dina rukukna. Tatma'inna ka tumanina sampai ka maneh tenang raki'an dina. Summarka terus maneh hudang deui hatta tastawiya qa'ima sampai ka maneh ajeg tah qa'iman nangtu. Summasjud terus maneh sujud hatta tatma'inna sajida sampai ka maneh tumanina dina sujud. Summarfa terus maneh hudang deui dina sujud hatta tatma'inna jalisa sampai ka maneh ngarasa tumanina dina diuk. Summat an dzalika fi salatika kullaha terus bigawe kumaneh fi salatika dina salat maneh kullaha sakabehna. Nah iya anu paling Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jadi ieu da pamurang salat kira-kira maka pahajian ketemu curiga teh ieu kana tarawih we. Jadi lamun urang salat dia ya. Aya di Madinah kan kiblat teh ka kidul sanya. Di Madinah mah kiblat teh ka kidul kan eta. Lamun di Jeddah mah kiblat ka wetan. Di urang mah kiblat ka mana? Nah, tipe ieu jeung mah emang geus diaji dina kitab ulghiyah teh kudu make darajat-darajat. Nu penting mah nyeureup ka kulon eta. Derajat-derajat tidak melompong sok tarik bola kan itu jauh kan mau kena kena apa. Jadi begitu orang resep Fatihah maca surat terus ruku. Nah ruku teh saya kosna kan ayah jemaah iya tak kumaha tak tolong orang supaya lompong gitu kan ruku teh it makna iya cepengkin kena tukur sampai ke orang tekun dompet lamun awewe etika cenah awewe mah lamun ruku teh kudu jiga paisan tapi karapet awewe mah disunatkeun sifat tuangan teh antal kana paha gitu lamun awewe mah lalaki mah ulah lalaki renggang awewe mah tah ieu teh si beunteung teh kudu antal ka dieu gitu lah jiga paisan dibeungkeut gitu tah awewe mah. Jadi lamun dina ruku teh kira-kira orang supaya tumanina subhana rabbil azim wa bihamdi subhana rabbil azim wa bihamdi subhana rabbil azim wa bihamdi tilu kali dia kita urang geus aya tumanina tapi lamun dina tarawih kira-kira kumaha subhanallah dina tarawih Allahu akbar ya Allah kana dina jadi geus rukukna urang oh pamilangkung seueur maos mau tasbihna langkung saya. Yang ipa kemarin bahasa Ramadan kemarin yang ipa ada tamu dia itu sebenarnya kita dina ruku maca eta di masjid mana di masjid ma arroji eta astagfirullah teh kemarin itu jongkok ta bahasa mencakan sekali kali mereka mencakan ya ibadah nunutan ki jolong jolong jadi dengan rasul sujud mana ruku sampai ke tuman dina geus sabar kali ya bae 3 kali tapi kudu acan membaca subhana rabbil azim subhana rabbil azim subhana rabbil azim sami Allahu liman hamidah tasawiya qaliman sampai ka lempeng deui eta ari ajeg teh ulah asal karek-karek kan ka anu baca kan. Maka ketika orang ruku ya tidak singkat dekat dikit ya ta. Ayo Rabbana walakal
hampu ayo pembacaan terus kita ngamai sujud Allahu Akbar sujud. Nah iya dina sujud teh kurang salah perutuman inah juga tadi jadi sujud kurang kudu ayah kudu tumak nina sujud kira-kira sebarang kali kan nomor kaduana saya dengan rasul ulah ibtiras as-siba ibtiras as-siba teh ulah jiga nagogna singa ay singa kan ini nanti ya jadi ulah sekali-kali sujud bos aku sujud jika kita kan ini ya jika anjing kecilnya kita anjing jika singa lalu kerennya lu pergi narat kata kita jadi dina sujud temenan kia ya dina sholat senyana aku sekolah hal yang jadi uang pola wakah yang jadi ustaz tapi karena kayak kayu aja lah tapi jadi ustaz sehingga diajar dalam ruku benar-benar sujud tak? Sujud teh subhanallah ala wa bihamdi subhanallah ala wa bihamdi subhanallah ala wa bihamdi 10 kali atau 7 kali yang penting mah tumat nina kayak dia calik di dia kudu tumat nina deh diuk yang tumat nina nah, sujud yang tumat nina nah. Eta teh dawuhan Rasulullah dina hadis anu dia sok saban rokaat itu tak bisa tiap orang sholat ulah diudak-udak ku setan jeung ulah diudak-udak ku nafsu biasanya kan setan yang udak-udak ayam agar jangan sholat kurang cik sekali-kali lawanan tu orang lamun ruku tenang ke sujud tenang ke lesi ada kemana cici mungkin ayah nu nagih geus ya lamun urang lamun urang kan sholat sieun kebur datang nu nagih dijaga ku malaikat mau turus nagih lagi tapi ibatnya itu dicangkan kalau orang teh siap ngejar dicangkan ke malaikat anu tadi malam teh jadi gede kan salat tadi benerkeun numawi kapayun kayak kedah di Allahumma salli ala sayyidina Muhammadnya tetepan orang teh kedah diperhatoskeun wa fi riwayatin summarfa hatta tastabiyat qa'imah yakni minas sajdati az-zaniyah tegesa tina sujud anu kadua rawah al-Bukhari wa muslim wa qala fi hadisi wa qala rajul walladhi ba'asaka bilhaq ma ahsanu ghayra hadha fa'adimni walam yadhkur ghayra sajdatin wahidah ma ahsanu ghayra hadha upami ayat kulan anu langkung saya Pak Alim ni kami abdi burukan walam yadkur khaira sajdatin wahidah tapi Rasul temuningatkan kejabat sujud dengan sekali bayata harta sang tadi contoh ke sadayana sapertos itu tak Rasul masihan petunjuk ke sahabat dina netepan rawahu Abu Dawud wa Tirmidzi wa Nasa'i wa Ibnu Majah wa fi riwayatin bi Abi Dawud dina sapalina riwayat anu diuningakeun ku Imam Abu Dawud fa iza fa'alta dzalik di mana anjeun ngalakukeun dzalika kana pagawean anu bieu faqad tammat salatuka sanyana geus sampurna tamat teh sampurna jadi geus tamat salatuka salat anjeun wa in taqatta min hadza lamun anjeun kurang tahtidinya innama intaqattahu min salatik sanyana anjing geus ngurangan tina salat anjing hartosna anu kedah diperhatoskeun urang tumanginah nu tadi dina ruku nu mah dina ruku netepan teh kan aya anu ngetan 17 nya aya anu ngetan sabaraha teh aya anu ngetan 17 kan kenapa margi eta tah sujud sareng tumanginahna ruku sareng tumanginahna tiap tidal sareng tumak dihijikeun aya anu dipisahkeun tumanginahna sujud tumaknina ruku sab tumaknina bisa-bisa harta satu maknina teh bagian dina rukun salat wa an rifa'at ibn rafi' radhiyallahu anhu qala
Tampi Rifa'ah bin Rabi' radhiyallahu anhu qala dawhanana kuntu jalisan 'inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kuntu kajadian simkuring jalisan menuju calik 'inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam di gedengin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idja arajulun, tiba-tiba lengkap hiji jalmi. Padahal masjidah teras tepat ke masjid pasallah teras anjina netepan. Padahal hadis teras nerangkun kena hadis lagi hadis panjangnya. Ila an qalabi sampaika qalabi nyarius kata si jalmi teh bihi didinya kan. Bakalan rajul la adri ma'idda alaya, la adri ma'idda alaya. Bakalan Nabi sallallahu alaihi wasallam innahu la tatimu salatu ahadikum hatta yisbiqal wudu kama amarahu Allah wa yaksila wajahu wa yataihi ilal mirfaqain wa yamsaha raksahu wa rijilaihi ilal ka'bain summa yukabbirullah wa yahmaduhu wa yumajjiduhu wa yaqra' min al-Qur'an ma adinallahu lahu bi wa tayassara summa yukabbiru wa yarka'u fa yadha'u kaffayhi 'ala rukbatayhi hatta tatma'inna maqasiruhu wa tastarkhiya summa yaqulu sami'allahu liman hamidah wa yastawi qa'iman hatta yakhudha kulla 'azmin maqsadahu wa yuqimu salatahu summa yukabbiru fa yasjudu wa yumakkin jabhatahu min al-qabdi hatta tatma'inna mafasilahu wa yastarkhiya summa yukabbiru fa yarfa'u ra'sahu wa yastawi qa'idan 'ala maq'adihi wa yuqimu salatahu wa safa as-salat hakadha hatta faragha. Dina hadis an iya faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam tasaddaq kan nabi sallallahu alaihi wasallam innahu sa'nyana aturan la tatimmu salatu ahadikum encan ka asup bener encan ka asup sampurna salat salah sayyidina aranjeun hatta yusbiqal wudu'a sampe ka kudu nyampurnakeun kana wudu kama amarahullah saperti anu diperintahkeun ku Allah wa yaghsila wajhahu manana ngumah kana beungeutna wa yadaihi jeung dua leungeunna ilal mirfaqaini tepi kana sikuna wa yamsaha raksahu wa rijlaihi jeung manehna yamsaha raksahu wa rijlaihi nah ieu dia yamsaha ngusap raksahu kana sirana wa rijlaihi wa rijlaihi ieu upami wau didinya diatapkeun kana raksa berarti masahanya jadi dina Al-Qur'an takieu idza kuntum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wa amsahu bi ru'usikum wa arjulakum dina Al-Qur'an henteu wa arjulikum tapi wa arjulakum padahal etika dina tata bahasa Arab teh ngakapkeun teh kana pangcakapan kedahna dina wa amsahu bi ru'usikum wa arjulikum kuduna tapi dina Qur'an wa arjulakum kuna wa arjulikum. Nah, jadi kan Haji Nur lamun diatapkan karena arjulika, karena ru'usi, wa amsahu bi ru'usikum berarti suku diusap, jika sirah. Kulantaran suku mah kudu dikumah, maka wa arjulakum diatapkan anak paksilu kan ditentu. Paksilu wujuhakum, wa aidiakum kan gitunya. Maka karena aidia dipilukin anak arjulakum, itu. Marukan babari ya terus. Jadi ustaz hese itu sama orang teh ngaraji ngaraji kai we hese Gus. Nah di dewa yang sahara sang wari jelaihi wari jelaihi we di nama ke betul di anak ayam silaha wa tamassu li salat wal jadi mas kakak di usak sampean mah kena diwasu sampean ilal ka'bah ini tepi kana menguncangana summa yukabbirullah terus manehna maca ta Allahu akbar wa yahmaduhu wa yumajjiduhu hartos aya yahmaduhu wa yumajjiduhu ta bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim pendeta arrahmanirrahim maliki yaumiddin eta tamjid wa yaqra'u min alquran
ajnallahu lahu fihi wa tayassara. Jeung maca tina Quran anu diujian ku Allah, anu bisa teh, anu teu bisa kula. Kabayangkeun eta kana Haji Asep netepan Rasul sarokaan surat Al-Baqarah masih kena mentas. Surat Al-Baqarah teh 2 juz leuwih teh nyebrang kana juz katilu. Eta teh ku Rasul di dalam sarokaan. Pan urang di jeung 11.5 eta. Kurang sarokaan. Numoy upami Rasul netepanana 11 sarokaan. Eta teh deui kasebut teh. Tawa rabat qodama kumargi ngadegna lami atuh maca Quran di jeung upami sujud Rasul bi qadri 50 ayat. Sakali sujud teh sami sareng urang maca 50 ayat sujud teh. Tapi dekat ceritakan Rasul tarang nahi deungit. Boleh jadi tarang tengah jolimkan Rasul hidup itu puluh dateng sujud untuk tak. Summa yukabbir wa yarka'u terus takbir ruku paya da'u kapaiya ala rubbaitai biatya ya da'u kapaiya ala rubbaitai teras nyepengken kana dua dampal pananganana nyepengken kana tukur ruku teh hatta tatma'inna mafasiluh sampai ka lempeng tenang mafasiluh bubukuan anata wa tastarhi nyalse summa yaqulu terus mana namanya sami'allahu liman hamidah wa yastawil qa'imah ibtidal diata ibtidal hatta yakhuda kulla adhamin maqsadahu sampai ka lempeng ulah kada kantung jawab ruku ulah wa yuqimu sulbah summa yukabbiru wa yuqimu sulbah lempengkeun kana igana summa yukabbiru fa yasjudu teras takbir teras sujud wa yumakkinu jabhatahu minal ard jeung kudu ngantelkeun yumakkinu teh sitaranna minal ardi kana tanah hatta tatma'inna maqasiruhu wa tastakhi sampai ka ngarasa tenang nyase bari sujudna tah kana keusik jaman Rasul. Oh sujud di karpetan ke mah bid'ahna ge pisan gaya padahal pamulaya ustaz nu tapetik bid'ah tapetik bid'ah ke surat mah ke sajadah cepat angkeun hari bid'ah sia boga beda keramikna boga ya naon make bid'ah ya langsung mah keusik atuh. Gaya di pengker di tiga kumaha eta netepan sampai ke Rasul antar kena kata ramah kena tan maksudnya mendemungkan kerendahan urang di hadapan Allah di hadapan Allah karena Allah sujud kan karena tanya kita ku Allah sujud pada antar tentara karena dia antar ke urang neturkan perintah Allah gitu summa yukabbiru fa yarfa'u ra'sahu terus menanda takbir yarfa'u ra'sahu wa junjungkeun di kana sirana wa yastawi qa'idan ala maqadihi diuk eta teh diuk di antara dua sujud wa yuqi masjid ba wa wasafa salata hakada teras rasul teh nyipatan salat tiga kieu kan hatta faraqa sampai ka rengse summa qala teras ngadawuh ka rasul la tatimmu salatu ahadikum hatta yaf'ala dzalik la tatimmu salata ahadikum encan disebutkeun bener sampurna salat salah sahijina aranjeun hatta yaf'ala dzalik sampai ka maneh kudu mikawe salat teh jiga kitu kan teu kurang ayeuna mah teu bingung salat teh ulah rusuh teh iman Pak Haji sering pemikiran bisa datang mana kurang keyakinan. Terkadang Pak Haji lamun karena lamun sorangan, kita ningali jelema yakin karena omongan dokter. Padahal jauh Pak Haji dokter di cantang tu benar jauh Pak Haji, tak Pak Haji jelema pada gomtel. Cantang tu benar, ia masalah kurang anu keribut ayunan. Cuci tangan, kayak sekali-kali jeung Kang Haji Nung, Kang Haji Asep ngobrolta. Naon sih beda dengan virus jeung bakteri? Bakteri nu kumaha, virus nu kumaha gitu lah.
ya dokter ngomongkan cuci tangan, virus akan hilang. Tapi si Mang Peti kan haji lucu, maka virus dicuci terlebih dari tangga pernah kok. Tapi virus Mekah namanya. Jadi jadi antara beda enam virus jin bakteri naon eta? Dah setahu Pak Haji mah virus-virusnya benda mati teteh. Makanya cek marina, cek para dokter, lamun deuk ngajalan ka batur teh kudu aya media gitu. Kudu aya media. Lamun batuk, bersin, ngomong aya media. Ayeuna ambrina leuwih eta bakteri di mana eta? Eh, virus di mana di lamun kudu di kumaha? Nah, Pak Haji ngayakinkeun bahwa omongan dokter manehna ge tepat yakin teh, tepat yakin. Apa lamun bakteri geus aya di jelema meureun teh? Eh, virus geus aya di jelema. Cuci tangan, maka dengan sabun semurah apapun akan hilang. Pakai masker, ieu leungeun geus dicuci, masker geus dipake. Kunaon make kudu jaga jarak. Terus leungit teh. Leungeun geus di leungeun lagi geus dicuci, dia geus pake masker. Deuk tepat di mana gitu nya, lamun kaya kitu jadinya. Geus kitu teh Pak Haji ningalikeun puisi, mawa pelakeun nyemprot jalan. Tadi memang teh jeung mahajade tadi mahajade mahajade holis lima ke berjaya aja lah kena corona kena sudah selama lupa corona aja mah mentoto pahalana kena kita mentoto mah boleh di mana masa karbon toko boleh sisi jalan boleh seri penjaga kita cara pakai masker komo APB APB itu teh anu baju juga serona teh ya cek Pak Haji mah eta geus aduh Kang Haji Nur di luar akal sehat jelema maka APD salah panjang lah menjelma jika kurang tukang sholat kumaha untungna eta dipake jam 8 8 mending sarapan 10 11 12 1 2 3 4 tapi kan jam 5 kan di jam 8 kudu tapi kan jam 5 maka APD maka baju eta kenapa sebab mun dibuka kan perlu langsung dibuang eta teman, nah berkas yang terlebih lebih dari itu, mereka dulu pakai baju astronot, baru pakai masker, staf foto sihir punau, gitu. Jadi dia ya, logika Pak Haji sederhana, logikanya, lamun Pak Haji Asep boga anjing galak, ngincar ke anjingnya, urang mending nyumbut, mending telepon Pak Haji Asep. Orang mending nyumput kabeh, mending bebeja ke Pak Haji Asep nubukana. Pak Haji, tolong ya, Pak Haji ngapiat ya. Bisa ngegil aja lemah. Mana mulai alus. Orang nyumput kabeh atau nelfon Pak Haji Asep. Nelfon Pak Haji Asep, tolong Pak Haji ya. Pak Haji, Pak Haji ngejar. Gitu ya. Bisa ngegil aja lemah, kan Pak Haji langsung terjun. Nah, cek Pak Haji corona ke panti alto gitu. Lain ribut, kudu pakai masker, ribut, kudu pakai APD, isolat untuk. Kudu nggak bebeja kalau gusti jarak tinggi mengganggu kami gusti jarak tinggi mengganggu jarak tinggi mana tak kakak masjid dikunci berjamaah ter dapat haji mah lebih cenderung hanya aset kalau pun bagaimana punten aja ya terus juga ke kampung kami ya gitu hanya aset kan nggak duduk jadi itu tanah bak haji Allah lamun kurang ingat ke Allah jika itu langsung Allah ditarik tinggal corona langsung dilandai ku Allah. Tapi menjelaskan siun corona kalah ketu sholat, siun corona kalah ketambah doraka, wah sepuluh kok. Mata pajak ke keberdegungnya pengembah diri. Kan baik dia sebut kejil sama gelok. Jadi rada negeri telah menyebutkan. Lantaran anu yakin oke, nyak karena nasihat dokter bakat ku yakin. Tak kepulas kalau meninggali kemakan masker, pak pakai masker pak bahaya pak. Gitu. Bahaya kan jelas menetan. Kan yakin mah lagi, maka cek Pak Haji mah orang kudu lebih yakin ke Allah ikhtiar iya, tapi kembali Pak Haji ya, mendingan dengan kesadaran ikhtiar orang itu kan 30% nu Allah 70% orang tarik tingkan 30% segala lupa dia, nu 70 orang jadi perhatikan sama sekali kedahkan cek Pak Haji lebih kudu dipegang anu 70 nya, anu ayat di Allah iya mah
karena bisa wae karena kesabab, karena kesabab ikhtiar kasabnya. Nah, dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa in fa'alta dzalika faqad tammat shalatuk. Wa in taqasta minha shay'a in taqasta min salatik. Itu dawuh Nabi. Wa an Ammar bin Yasir radhiyallahu anhu qala. Tampit Ammar bin Yasir radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Simkuring nguping Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu madawkir. Inna rajula la yamsarif wa ma kutiba lahu illa usr salati. Tus'uha thumunuha sub'uha sulusuha khumusuha rubu'uha thulusuha nisfuha. Dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna rajula sayyana jelma layan saripu mana ini geus beres tina salatna, wa ma kutiba lahu tapi teu dituliskeun keur eta jelema tina pahala salatna, illa usul salati kajaba saperpuluhna. Jadi jelema geus beres salat asa panghebatna, calanana geus cingkrah, tarangna geus hideup, tapi nu nulisna saperpuluhna pahalana ku apa. Tusuha atawa saper salapana, tumunuha atawa saper dalapana, subuha atawa saper tujuhna, sudusuha atawa saper genepna, khumusuha atawa saper limana, rubuha atawa saper apatna, tulusuha atawa saper tiluna, nispuha atawa setengahna. Hartosna aya jelema anu beres salat tapi dituliskeun anak ku malaikat aya anu saper puluhna, aya anu saper salapana, aya anu saper dalapana, aya anu saper tujuhna, aya anu saper genepna, aya anu saper limana, aya anu saper apatna dina salat, aya anu saper tiluna, aya anu satengahna. Urang babawa awak jiga nama saper puluhna salat urang nya. Kitu dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hatta Allahumma salli ala rawahu Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibnu Hibban fi sahihihi bi nahwi. Wa an Abi Yasri radhiyallahu anhu tampi Abi Yasri radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala saya pesakan yang Nabi sallallahu alaihi wasallam qala madukir minkum may yusalli salata kamila wa minkum may yusalli nisfa wa thulutha wa rubu'a wa khumsa hatta balagha al-'usr rawahu Nasa'i. Dawuh Rasul minkum ya ti aranjeun teh may yusalli salata kamila aya anu salat aja panjang ti nemiti Allahu Akbar tapi ka assalamu alaikum oh patra rakaat lamun isa alus kabeh. Tilu rakaat lamun maghrib alus kabeh, dua rakaat lamun subuh alus kabeh. Kamila. Tapi wa minkum may yusalli nisfa aya anti antara arajin aya anu salat dengan setengah nakala nur setengah dari maka pikir neta was turut aya anu seperti lungan war rubu aya anu saperapatna wal khumus aya anu saperlimana hatta balakul asur sampai kena bisa perpuluhna ya kurang kamu ningali kentina kakusuan Allah wa'ala kemalamun kertara besok kertara kurang ingin kena surat kita tapi karena inna baina ah sekedar dia ini ya tapi karena tidak jawab yang ini tidak ini kita gitu tak ayat anu itu salat itu tak yang geranges mau apa aja kemarin waktu di kita lewat ketika tujuh intena ibu haji mereka kan cepat aja karena tahlil karena pesan ya Allah meta pikir ka ulah lewat teh da anu di alam ikhlasna teh loba na haji mun contohna kieu Pak Haji kapungkur
pernah ngirim pikir sana almarhum Abu Yahya. Abu Yahya dari Surur, Imam Mahmud, orang Pak Haji Pak Harunah di Bukit. Dan Abu Yahya, dekul diku. Karena seratus mah ikhlas kene Gusta. 150 tenang kene, 200 dibere mentas 200 mah goblok ya sih. Kamu dibere sarep. Ya tahu ya jangan gitu. Baik mau dituturkan goblok harus aing dulu aja. Harus ada tingkat keikhlasan. Numawi upami maos Al-Qur'an. Tingkat keikhlasan mah tak bakal mati mata. Ulah dipaksakan kudu menang terutama ta opat-opatan jeung lagi kamal membajak batur. Kajabal ngukuran keluarga anu maca. Batur mah ulah dipaksakan saikhlas mata. Tapi ke mana ikhlasnya? Maka eta anu bakal ngisi. Jika orang dina sholat, maka sholat anu bakal aya istian teh eta. Di sholat orang Allah Ta'ala. Di sini ulah disebut genting anak setan ya orang. Sebenarnya dimulai Allah Akbar atau memang. Tapi assalamualaikum demi Allah tinggal karena sholat. Demi Allah tinggal Allah Akbar. Demi Allah Akbar. Tapi assalamualaikum. Allah sholat kami. Saya karena kebek loh, main kasar dilatih kita yang beres itu seperti kita. Sholat kurang juga. Wan Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala. Tampi ti Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngadaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. As-salatu thalathatu aslatin bahasa Arab tak aja nur as-salatu ari salate thalathatu asrasin tilu per tilu thalathatu aslatin jadi salah satu aslatin dan tilu per tilu salat at-tahur thuluthun wudu'na sapertilu war-ruku'u sujud thuluthun ruku' sapertilu was-sujudu thuluthun sujud seperti itu. Paman addaha bihaqqiha sing saha jelma anu ngalaksanakeun tah kana tilu dieu sakumaha mistikna wudhuna bener rukukna bener sujudna bener kubilat minhu diterima tah salat teh eta jelma wa kubilat minhu sa'iru amali jeung bakal diterima ku Allah seluruh amal-amalan manehna. Tapi waman ruddat alaihi salatuhu sing sahaja ma'an ditolak alaihi etajal masalatuhu salatna ruddat alaihi sa'iru amali bakal ditolak etajal seluruh amal-amalan nama Rawahul Bazzar wa qala la na'lamuhu marfu'an illa min hadisil Mughirah bin Muslim. Simpulin te'apali hadis sebutkan marfu kajabat kina hadis anu lewat Mughirah tawhanana Mughirah bin Muslim orang matut nabi kadinya talal habis wa isnaduhu hasanun wa an Hurayth ibn Qabisah radhiyallahu anhu qala tamtu Hurayth ibn Qabisah radhiyallahu anhu qala dawhanana qadimtul madinata simkuring datang ke Madinah wa qultu ja simkuring Allahumma rzuqni jalisan salihah Allahumma rzuqni Gusti, mugi masihan Gusti ka abdi jalisan salihah rerencangan anu ngarencangan abdi jalmi anu saleh. Jalisan teh rerencang teh kurang babat urang nu saleh. Qala terus kedua pajelas tu ila Abi Hurairah. Terus simkuring dan dongkat ka Abi Hurairah. Waktu teh simkuring inni sa'altullah ayyarzuqani jalisan salihah. Saya simkuring nyuhunkeun ka Allah supados Allah masihan kasin kuring berencangan anu saleh. Fahaddisni bi haditsin sami'tahu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Cobi wartaskeun kasin kuring jeung Hurayth bin Qabisah eta ka Abu Hurairah. Haddisni bi haditsin coba carisan kasin kuring bi haditsin kana hiji cariosan sami'tahu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam anu kantos nupingkeun anjeun kana tetawan ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'allah ayyan fa'ani bi mudah-mudahan Allah masih ada manfaatan kasim kuring bihi kueta hadis wakala terasa dahulu Abu Hurairah
Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu. Simkuri kantos ngadangu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadaukeun dawuh Rasulullah. Inna awwala ma yuhasabu bihi al-'abdu yawmal qiyamah min 'amali salatu. Inna awwala ma yuhasabu bihi al-'abdu sanyana anu pangheula-heulana. Yuhasabu bihi al-'abdu anu bakal dihisab bihi ku eta pagawean ti al-'abdu jelema yaumul qiyamah di kiamah min 'amalihi ta. Min lil bayanita. Dina makna awwaluma anu tadi teh. Min amalihi tina amal salatu salat jantan anu pangpai ayah dihisab ku Allah di parisa ke salat pa'in salahat pakat aflaha wa anjaha lamun beres salat pakat aflaha wa anjaha maka terjadi bagi salamat jenggis lurus lamun salat na'alus wa in basadat lamun ruksat salat pakat khalba wa khasirat maka kita jelamah cilaka diruki wa inin taqasa min paridatihi namun ayah kekurangan tina sholat fardu'na in taqasa min paridatihi ayah kekurangan tina sholat fardu'na kala Allah ta'ala nabusya Allah ta'ala unduruha halli abdi min tatawwa'in yakulubihi tinggal itu aranjin halli abdi na di abdi kami min tatawwa'in ayah sholat sunnah yakulubihi anu bisa nyampurnakeun mani nabi ku eta salat sunat teh aman takasa anu kurang minan paridati dina fardhuna summa yakunu sa'iru amalihi ala dzalik terus sapalina amal-amalanna jiga kitu bakal diparesa tapi anu panggeulana diperiksa salatna lamun salatna beres lancar kabeh tapi lamun salatna rusak rusak kabeh anu aya teh anu salatna tadi teh rubuh musuh, ah ya kurang ya ngali jelema kada salat sunat teh nah lamun manehna ada salat sunat maka sunat tadi tambah bentar kana kekurangan pada menata wa an abi hurairah radhiyallahu anhu qala sallallahu alaihi wasallam wallahu alam bisawab tingtingan